Anwar Usman dipecat buntut panjang tina putusan MK mengenai batas usia capres-cawapres. Hal ieu nunjukkeun yen aya masalah gede di negeri urang, komo ieu urusanna jeung konstitusi hal anu paling fundamental. Di sisi lain oge urang nunjukkeun kumaha partai teu boga mekanisme regenerasi anu bisa nunjukkeun sumber daya anu bisa dibanggakeun. Malah make sistem dinasti politik anu notabene sabenerna mah ieu lain ciri khasna demokrasi. Apakah demokrasi ayeuna geus ngawujud jadi sistem monarki atau demokrasi justru keur menunjukkan ketidakpercayaan dirinya? Orang tanya ke Kang Meri. Kang Mer, kayak orang buka itu kakak datang di kukurilingan jadi ada dungdang gitu. Astagfirullahaladzim. Mang, berapa pendak di bro? Blah. Anwar Usman akhirnya dipecat gitu, buntut panjang tina kasus keputusan MK mengenai batas usia calon wapres jeung calon presiden jeung calon wakil presiden. Anu sebenarnya lamun dikaitkeun kunaon tadi di awal kuring nyambungkeun jeung mekanisme partai karena keputusan MK gitu. Eta sangat erat kaitanna jeung diajukeunna Gibran anu notabene memang anak muda sih gitunya, sesuai dengan kebutuhan kepentingan keputusan MK tadi gitu. Tapi masalahna Gibran ieu teh pan saraya ge nyaho yen anjeunna salah sahiji putra mahkota ti Bapak Presiden Jokowi murang kalihna gitu. Ieu anu akhirna kan dan ngerasa masyarakat tercederai akal sehatna gitu. Ngerasa bahwa ieu teh bagian dina praktek politik dinasti gitu ya, anu sebenarnya jauh tina wajah demokrasi gitu ya. Tah memang kanyataanna demokrasi itu sebenarnya mah teu bisa dipisahkeun tina naon ngaranna teh politik dinasti atau ieu mah memang improvisasi wae. Jadi karena aya kesempatan jeung kahayang gitunya, maka terjadilah gitunya. Atau kumaha sebenarnya? Cacan geus lieur. Da memang lieur. Padunganana aing. Aduh ampun. Aduh. Kan urang teh nguruskeun urang di Palestina gitu beres-beres ya. Benar. Dan orang liar. Mang, naon nu ayeuna nu kajadian, nu tadi ku Kang Gun di bridgingkeun, diperolohkeun, ngeunaan naon nu ayeuna gonjang ganjing keur heboh ngeunaan Anwar Usman anu dipecat digeser. Wallahu alam. Wallahu alam bukan namanya. Ton tadinya ketua MK. Jadi keputusan MK geus teu jadi ketua MK deui gitu. Tapi jadi hakim MK mah masih bisa. Kan nu teh keputusan ketua MK na. Tah, eta hiji kajadian ngeunaan Anwar Usman dieureunkeun tinu ketua MK eta teh henteu berdiri sendiri, tapi aya
Takuat kait. kasang tukangna aya pakuat kaitna jeung perkara anu sejenna. Gitu. Naon perkara anu sejenna? Perkara teh nyaeta urusan batas usia, batas atas maupun batas bawah dari calon presiden dan calon wakil presiden. Nah, katurug-turug dinu batas eta teh aya anu nyalonkeun budak ngora anu umurna can memenuhi batas bawah dari calon presiden maupun calon wakil presiden. Kumargi eta murang kali budak eta si AA eta teh dicalonkeun jang menduduki calon wakil presiden ku ayahna gitu. Anu notabene ayahna teh presiden, maka derekdek lah. Derekdek lah. Aduh halus Asa naon ya maka derekdek lah eta teh digodong gitu. Diutar atur, diutak-atik aturan batas atas dan batas bawah usia capres dan cawapres teh. Nah, sehingga dinu pengutak-ngatikan eta teh menjadi loloslah Gibran menjadi calon wakil presiden. Tah, lolosna Gibran menjadi calon wakil presiden walaupun usiana masih di bawah 40 tahun eta teh aya peran di Mahkamah Konstitusi cenah gitu. Nah, jadi timbullah gonjang ganjing. Terus nanti ada pertanyaan teh. Kela kadinya heula we kan jadi kejadian ayeuna teh gitu nya. Akhirna jika urang ngarekot atau muter deui gitu nya. Muter deui carita ka tukangna kan nya. Muter mundur carita ka tukangna ayeuna pasca keputusan MK Gibran dipilih jadi calon wakil presiden gitunya. Anu notabene memang sudah terpenuhi syaratnya setelah keputusan MK tadi gitu kan. Dan kebetulan tak kebetulan lah. Bapak Usman teh mamangna Gibran itunya. Ya kebetulan iya mah gitu. Kebetulan gitu Kamer gitu. Kebetulan apa direncanakan? Kebetulan sudah direncanakan. Meureun gitu. Lamun digabungkeun nama kitu-kitunya. Meureun panggih gitu. Nah, artinya kan sebenarnya isu ieu teh sebelum keputusan MK oge sudah mencuat gitunya. Dan sudah maksudnya sebelum keputusan itu memang sudah terjadi sidang ya. Sudah terjadi sidang MK, belum ada keputusan dalam proses, lalu kemudian ramailah netizen gitunya. Dengan pembicaraan yang kemudian mengaitkan bahwa proses peninjauan ulang terkait dengan peraturan yang mengatur batas usia tadi adalah untuk kepentingan agar Gibran bisa dicalonkan, kan begitunya, gitunya. Nah, seperti itu teh. Walaupun kan akhirnya banyak lain eta mah, lain di mah segala macam. Tapi ternyata setelah ketok palu kabuktian. Gitu kan. Jadi seanggeus kabuktian gitunya. Urang putar mundur teh geningan relate gitunya. Relate teh naonnya. Nyambung gitu kan, nyambung gitunya. Ieu mah secara logika, alur cerita gitunya. Ai kanyataanna mah nya wallahu alam. Gitu udah kabuktianna kawas gitu kan. Nah, ayeuna kan dari sisi keputusan MK ieu we urang ningali terjadi pencederaan terhadap naon ngaranna teh akal sehat masyarakat, pencederaan terhadap keadilan
berdemokrasi gitu ya, berbangsa gitu ya. Nah, terus akhirnya Anwar Usman diproses ke MK dipecat jadi ketua MK. Jadi dari ketua MK gitunya. Dipecat dari ketua MK tapi kan ia henteu merubah keputusan. Jadi tetap gitunya. Gitunya. Nah, akhirnya ayeuna nu rame teh memang bahwa inti dari masalah gonjang-ganjing itu sebenarnya mah karena terjadinya yang namanya politik dinasti. Nah, jadi inti nama eta gitu. Jadi semua gonjang-ganjing ieu inti nama adalah memang terjadinya praktek-praktek dinasti politik gitunya. Nah, lamun urang asup kana bahasan politik dinasti dah sebenarnya mah lamun urang rek jujur, lamun urang rek buka-bukaan, lamun urang rek naon ngaranna teh nutup mata, maka sebenarnya praktek politik dinasti itu adalah laingan saeyeuna wungkul. Bahkan hampir dilakukan ku rata-rata partai nu aya di urang. Contoh Perindo. Coba ayeuna Perindo teh ketua partainya bapana. Anak-anakana jadi pengurus. Bahkan jeung istrina oge sakabehanana nyalonkeun jadi anggota DPR, baik anu DPR pusat, DPRD gitunya. Terus Bapak SBY teh non? Demokrat oke. Anu ngagantikeun posisi Bapak SBY jadi ketua umum partai kan murang kalihna gitunya. Terus PSI iya anu oge rada non ngaranna teh nya memang super singkat karir politikna gitu. Coba kakara asup ka ruang kakara asup ka dunia partai politik, kakara diterima jadi anggota partai lalu kemudian dengan waktu yang sesingkat-singkatnya kemudian jadi ketua partai. Anjeun ceuleuh jadi ketua partai tanpa Raina Agibran gitunya. Tah tanpa melalui mekanisme naon ngaranna teh non ai rekrut ai ieu teh non rekrutmen pembinaan regenerasi tanpa melalui regenerasi partai tanpa melalui proses panjang gitu ya anu dia memang ditempa dan dibentuk oleh pengalaman. Iya, kawah candra dibuka digodog gitu. Nyameureun memang pan pinter sana. Kan ari urusan partai politik mah da lain ngurus meuli ngajian bakwan gitu nya. Ngurus sesuatu anu gede lah gitu. Sesuatu anu gede gitu. Nah, bahkan mungkin bisa jadi terjadi di daerah-daerah. Politik dinasti teh bisa jadi terjadi oke di daerah-daerah gitu kan. Dengan berbagai non ngaranna teh macam dan ragam gitunya. Macam dan ragamna gitunya. Ya sebenarnya masyarakat oke udah bisa paham gitu bahwa aduh geningan si A teh cepet geningan karirna gitunya. Melejit karirna gitunya. Pas kaleresan bapana nuju ngajabat gitunya. Tak iya kan oge sebuah proses lamun dina mekanisme politik ya memang harus jadi perhatian gitunya. Tong sampai kemudian mekanisme monarki gitunya. Anu baheula makan yang anu ngaranna lamun bapakna rajana geus kolot geus katinggal rek maot pan geus nyiapkeun mah putra mahkota teh geus disiapkeun gitu. Dan memang pasti kudu milih putra mahkota moal milih ti rakyat gitunya kan gitu. Tah ayeuna ge sebenarnya mah hampir jiga kitu gitunya ngan saeutik non
Jangan beda ieu unggul, beda latar gitu nya. Lagu lama kaset baru. Gitu kan. Nah, iya oke anu jadi problem menurut Uing gitu nya. Maksudnya problem jang demokrasi gitu nya. Kunaon demokrasi anu kuduhna sebuah sistem anu menjunjung tinggi nilai non from the people for the people, dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat gitu ya. Egaliter, kesetaraan gitu kan. Gitu ya. Musyawarah gitu ya. Musyawarah. Tapi ternyata ayeuna justru mempraktekkan pola-pola anu justru bertolak belakang dengan demokrasi egaliter. Eta ayeuna cekang Mary kunaon demokrasi justru ayeuna loba praktek-praktek nu jiga kieu gitu. Mang kieu. Naon anu tadi diguar ku Kang Gun-gun? Ieu teh nunjukkeun atawa ngabuktikeun bahwa di negara ieu teh keur terjadi krisis politik jeung krisis konstitusi. Eta. Kunaon euy ngomong kitu? Da geus aya buktina. Krisis politik naon? Krisis politik. Krisis politik tadi buktina. Naon disebutna teh? Perwujudan dari politik kan partai politik. Pan eta anu manggulan teh pan eta. Gitu, partai politik. DPR, anggota DPR jalurnya di mana? Di partai politik. Pejabat penguasa presiden kahandap partai politik. Partai politik kabeh di partai politik. Walaupun aya nu independen, ya. Alah asana teh teuing euy, tetep kudu didukung ku partai politik. Anggar anu independen ge anggar manehna. Artinya partai politik adalah sebagai sebuah lembaga inti dari politik demokrasi ayeuna gitu, ayeuna demokrasi. Nah, naon ayeuna nu dilakukeun ku partai-partai politik, Kanggun, ieu teh geus gagal tidak bisa memerankan fungsi dari partai politik tersebut. Kahiji fungsi partai politik, kahiji fungsi pengkaderan. Kahiji fungsi pengkaderan. Kedua, fungsi edukasi. Katilu fungsi agregasi. Tilu lah guys, tilu. Tilu fungsi pengkaderan, ieu geus gagal. Teu bisa nya kabukti kitu nya gagal. Kabukti. Gagalna naon? Teu bisa mencetak kader-kader anu hebat jang naon disebutnya? Melanjutkan estafeta. Melanjutkan estafet kepemimpinan. Anu kejadian naon gitu, Kanggun. Nu kejadian teh malah tadi disebutkeun ku Kang Gun. Partai politik teh malahan melakukan pola dinasti politik dalam bagian dari proses pengkaderan eta. So, hampir kabeh gitunya. Iya. Tadi Demokrat PSBY tiba-tiba anaknya jadi ketua ngagantikeun PSBY na. Terus di PDIP Bu Mega tiba heula Bu Mega terus ganti saha anakna geus disiapkeun. Pan eta di dinasti. Gitu. Di partai politik. Terus di tadi Perindo. Haritanu keluargana, istrina, anakna menjabat jadi pengurus gitu. Itu kan menunjukkan dinasti politik. Nah, terus ayeuna Jokowi gitunya menempatkan anak-anakna dalam
eh, institusi politik tadi gitu, anakna minantuna gitu. Nah ieu teh berarti menunjukkan bahwa partai-partai tersebut itu tidak bisa melakukan atau gagal dalam proses rekrutmen gitu. Nah eueuh deui gitu Kang Gun. Nu kadernya sakyu loba teh jalema di Indonesia teh anu cerdas, anu memang karir politik nanti handap gitu, anu sudah makan asam garam gitu Kang Gun. Henteu instan katingali jiga nu ayeuna teh kitu. Nah eueuh nu kitu gitu. Nah, fakta kan siga nu eueuh. Ku ayana kejadian tadi disebut dinasti politik eta teh gitu. Nah, ieu mah berarti nunjukkeun bahwa ayeuna teh keur terjadi krisis politik. Salah sahiji bagianana gitu, salah hiji bagianana. Nah, anu kadua ngeunaan krisis konstitusi. Itu mah, krisis konstitusi. Ayeuna teh di negara urang teh keur aya dinu krisis konstitusi. Salah sahiji bagianana tadi keputusan MK. Keputusan MK anu ngaloloskeun Gibran bisa jadi calon wakil presiden, sok sanajan umurnya masih di bawah 40 tahun. Nah itu kan konstitusi. Konstitusi anu bisa diutak-atik. Itu nunjukkan bahwa di urang teh keur krisis konstitusi. Eta salah sahiji bagianna. Gitu. Nah, lamun ku urang diguar deui ngeunaan krisis konstitusi ieu kan bakal leuwih ngaboreker deui Kang Gun. Yeah. Misalnya undang-undang dasar geus diamandemen sabaraha kali tah? 4 kali. Yeah. Udah salah mah kurang leuwih 4 kali. Gitu. Terus lamun anu nunjukkeun bahwa di urang teh keur krisis konstitusi, nu kahiji terjadi hiperregulasi Kang Gun. Hiperregulasi teh hiperregulasi itu jadi loba regulasi, loba peraturan, loba undang-undang. Undang-undang teh kalah loba teh produk undang-undang teh. Ieu teh menunjukkeun krisis, ieu teh krisis. Krisis konstitusi teh. Undang-undang tapi terjelas implementasinya gitu. Terjelas engke kan nyambung teh. Nu kahiji hiperregulasi, nu kadua tumpang tindih substansi jeung materi. Gitu. Eta. Terus anu katilu teu ayana akuntabilitas dinu proses pembuatan undang-undang eta. Berarti itu kan menunjukkan ke krisis. Krisis konstitusi. Nah, makana mang naon anu kajadian ieu teh sabenerna mah jang urang teh kudu hiji ngajadikeun alarm teh. Kudu disada juga non Zionis Yahudi teh Iron Dome. Wah, geus kanyahoan tah. Langsung. Aya rudal ti Hamas teh kanyahoan. Sirina teh geus ngahoang disada. Geus aya totonden teh. Oh, iya gitu. Da ijang urang oge naon-naon nu kajadian ayeuna teh kudu ngajadikeun hiji kasadaran bahwa ieu teh totonden bukti yen di negara ieu teh keur ngalaman krisis konstitusi jeung krisis politik. Gitu. Jika gitu. Tah, ari uing mah sabenerna mah naon nyebutkeun krisis konstitusi jeung krisis politik di negara ieu teh lain tinu sisi filosofi Kanggunya. Lain tinu sisi dasar ya filosofi dasar atau akidahna gitu. Lain nempo tinu pandangan etana, tapi nempo tinu praktek. Tinu secara akal lah. Dampak logika secara akal gitu. Logika nah ketika terjadi krisis politik, ieu tandana iya dinasti politik. Eta teh berarti terjadi krisis politik. Partai politik teu berfungsi. Fungsi pengkaderan teu berfungsi, fungsi edukasi teu berfungsi, fungsi regulasi teu berfungsi. Krisis politik. Nah, eta buktina secara akal gitu.
anu kadua krisis konstitusi. Konstitusi undang-undang geus diamandemen 4 kali. Terus hiperregulasi, terus tumpang tindih secara substansi jeung material. Terus teu ayana akuntabilitas dalam proses pembuatan undang-undang. Gitu. Eta secara akal gitu. Terus ku ayana lobana lembaga negara, Kanggun. Lembaga negara ya. Eksekutif, legislatif, yudikatif. Gitu. Terus ditambah ku MK, ditambah ku KPK, ditambah aya KY, ditambah aya ku ombudsman, komisi ombudsman. Aya MK. Aya MK. Tasok itu menunjukkan bahwa di urang teh bener-bener krisis. Padahal bisa krisis jadi politik, krisis konstitusi. Padahal bisa jadi job desk nanti saling tumpang tindih tadinya. Tadi secara substansi dan secara materi itu saling tumpang tindih. Jadi malah bagi kacau ya. Bagi kacau. Nah, makanya tapi kan jadi kabagi kamu. Jadi kabagi kumaha? Kabagi teh. Jadi berkeadilan gitu. Jadi kabagi. Oh iya jadi menang jabatan maksudnya gitu teh kabagi teh. Oh, nya bisa ngan saukur kitu bungkul mah gitu. Tapi tadi memang prinsipnya nya eta bahwa nah untuk tadi disebut Kang Mary eta akhirnya justru semakin membuat kondisi jadi kacau gitu ya jadi kacau. Misalnya kemarin undang-undang Omnibus Law. Omnibus Law disahkan jadi undang-undang terus diuji ke MK ku pihak buruh jeung ku pihak nu sejenna ternyata pihak anu mengadukan teh dielehkeun gitu. Nah, ini kan mendatangkan ketidakadilan gitu. Yeah. Berarti kan krisis konstitusi. Yeah. Terus di sisi anu secara urgen mah disebut PSN. Dan proyek strategis nasional coba astagfirullahaladzim. Kamari kasus Rempang tah. Di mana strategis nasionalna gitu. Di mana aya keterkaitan saling disebut tadi kamu saling berkesinambungan teh. Sustainable nah coba. Dari proyek strategis ternyata teh instan gitu. Berarti kan itu menunjukkan bahwa krisis konstitusi. Gitu. Ditambah aya misalnya teh daerah-daerah anu di daerah eta teh kekayaan alam teh melimpah gitu kanggunya. Tapi kenyataannya daerah eta teh miskin. Penduduk setempatnya miskin. Berarti kan itu krisis konstitusi. Krisis politik gitu. Nah, berarti juga gitu. Naon anu kejadian itu hanya sebagai bukti secara akal menunjukkan bahwa demokrasi kapitalisme teh mawa krisis karena politik, mawa krisis karena konstitusi. Juga gitu. Jadi jika nu self destruktifnya maksudnya menghancurkan kamarina sorangan maksudnya geus pukul lah gitu. Makan diri sendirinya. Benernya gitu. Bener. Ngagorowongan diri sorangan. Gitu. We ngomong teh itu secara akalnya. Can engke lamun urang nempo tinu sisi filosofi atau akidahna eta mah jelas-jelas katingali bahwa demokrasi kapitalisme teh kan asalna tinu sekularisme. Aya nu ngaranna sekularisme teh misahkeun Allah tinu kahirupan jelema. Pan eta teh geus menimbulkan sebuah kekeliruan besar. Karena eta mah nu dasarnya. Nu dasarna ge geus salah, geus krisis. Pasti kaluhurna ge urusan politik jeung urusan konstitusina pasti bakal milu krisis. Gitu. Jadi artinya memang ngaranna teh secara teknis gitu ya. Secara logis teknis lah bahwa namun ayeuna keur dipraktekkeun teh justru memang salah gitu. Salah secara filosofis demokrasi gitu nya. Salah oge dalam mewujudkan keadilan di tengah masyarakat gitu nya. Eta komo lamun misalkan tadi dikaitkeun jeung landasan filosofis geus puguh nya tong boroning
kebijakannya tadi ya demokrasi Hmm. sorangan kan cacat Hmm. sebenarnya mah gitu ya. Ya. Nah, iya teh mang anu kurang kudu jadi bahan pemikiran anu bener-bener serius teh. Heeh. Naon anu tadi kuing dijelaskan bahwa di negara ieu teh keur krisis politik jeung keur krisis konstitusi dampakna naon? Dampakna bakal mawa kagagalan karena kehidupan bernegara. Jadi negara itu bakal jadi negara gagal gitu Kang Gun. Naon cirina negara gagal? Kahiji, aset-aset negara dikuasai ku asing jeung asong. Asong teh nu sok ngasong-ngasongkeun teh. Tadi asongkeun Kang Gun teh. Tak ku si eta tiluan eta, si asong komprador. Si asing beh ditu. Si asing beh ditu. Gitu. Tah dikuasai ku tilu kelompok eta. Aset-aset negara. Hiji. Kedua, utang luar negeri segede alaihim. Kedua eta, utang luar negeri segede alaihim. Katilu, pajak beki loba beki gede. Kaopat, kesejahteraan masyarakat eueuh. Tah, ieu teh nu opat hal ieu teh tanda-tanda negara gagal. Jeung saling berkaitan, Anggun. Ketika aset negara dikuasai ku batur, ku komprador, ku si asing jeung ku si asing, maka negara bakal boga sumber yang pendanaan negara teh. Henteu. Tapi negara butuh duit teh. Ngutang deui. Butuh aku carana ngutang luar negeri. Nya. Lamun ngutang luar negeri, eta kudu dibayar teh. Kudu dibayar. Cara mayarna kumaha? Ngutang deui. Naikeun pajak. Pasti pajak ditaikeun. Pajak ditaikeun jeung subsidi dicabut. Lamun cara kabayar keneh ngutang deui yang bayar hutang gitu. Eta mah geus pasti nyambung. Lamun aset negara geus dikuasai ku batur, hutang luar negeri nambahan, pasti eta mah nya. Pajak pasti naik, pasti rakyat sejahtera mah bagi sangsara. Eta mah geus lingkaran jurik gitu. Tah, ieu teh ciri-ciri ieu teh aya kabeh di negara ieu. Kunaon bisa munculna aset-aset negara dikuasai ku asing komprador, itu menunjukkan bahwa keur krisis konstitusi jeung krisis politik. Kunaon utang luar negeri saubruk-udug segede alaihim anu teu sakuduna aya di Indonesia anu kaya raya, ieu teh nunjukkeun ngabuktikeun keur krisis konstitusi jeung krisis politik. Kunaon di Indonesia pajak anu teu sakuduna mah aya kitu nya, yang memutarkan roda pemerintahan teh kekayaan alamna loba. Kunaon bisa pajakna gede, subsidi dicabut, kulantaran nunjukkeun krisis konstitusi jeung krisis politik. Kunaon rakyatna sangsara. Berarti itu ngabuktikeun bahwa keur krisis politik jeung keur krisis konstitusi di negara ieu teh. Gitu. Maka negara ieu teh hati-hati mah bisa jadi digebrus dari negara gagal. Terus jadi urang kudu kumaha terakhir ya? Terakhir. Ya kudu dibebener. Kan ngaran lagi krisis. Kudu dibebener. Bebener naon? Konstitusi kudu dibebener. Politikna kudu dibebener. Filosofina kudu dibebener. Nu kudu dilakukeun teh eta. Gitu. Ayeuna lamun urang ngabebenerna. Heeh. Numpukeun tau naon? Alah. Nambatkeun harapan urang. Karena penggantian jelema, ganti presiden. Misalnya teh, ganti wakil presidena. Gitunya. Da eta mah bagian tinu nu kaitan eta. Tinu struktur politik kanggon. Mekanisme sistem. Kan lamun dinu pohon politik mah aya struktur politik. Naon struktur politik? Lembaga-lembaga negara, eksekutif, yudikatif, legislatif. Jeung KPK jeung seje-sejena eta struktur politik. Aya nu disebut suprastruktur. Supra mah teu katempo teh. Supranatural pan teu katemponya. Suprastruktur naon? Konstitusi. Terus nu katilu infrastruktur naon? Partai politik. So, kabeh masalah. Kabeh itu masalah. Struktur politik bermasalah,
suprastruktur politiknya bermasalah, terus nanti infrastruktur politiknya bermasalah. Ganti kabeh pohonna cabut rungkatkeun tilu akarna, ganti ku pohon politik Islam. Yang beres roes. Gitu tah Mang. Jadi emang iya bagi kadi urang mah pusingnya lamun ngabandungan negara urang teh ka mana hayang-hayangna teh gitu nya. Pamarentah teh ka mana kahayangna, para pamimpin teh ka mana kahayangna. Kebijakan-kebijakan itu ka mana kahayangna. Tapi lamun urang akhirna a priori gitu nya. Embung mikiran gitu nya. Berlepas diri terserahlah, nu penting mah aing bisa kene dahar gitu nya. Nya moal justru ayeuna urang hirup jiga kieu teh gara-gara urang teu peduli gitu nya. Terhadap kondisi anu justru tadi ku kamari dijelaskan KB masalah. Nah, saya potong begini ya. Ketika orang sebagai rakyat boga pikiran gitu, itu menunjukkan bahwa orang teh krisis. Saruana berarti. Gilu di lingkaran krisis politik jeung krisis konstitusi eta. Nah, gitu geuningan Mang Ahmad ulah pipiluan jadi bagian tina krisis gitu nya. Tapi harus jadi bagian tina solusi. Bagian tina solusi. Insya Allah orang tebang di mingguan payung Mang di Bruk. Bra.